awaking gerabobo cu panutan kalbu mahidep aya di pangumbaraan nyiariki uburuh jadi TKI dengkleng dengdek anak king di ayun ambing ulah musing tepung jeung peting anggun nyaring namangsa keur sepi jemping ngadua mahidep engamulang ukur cimata nu jadi ubarna rasa kasono sanajan urang paanggang hate mah paanjang-anjang sanajan urang papisah ka Gusti urang sumerah diri buktina kedah kieu nasibna dengkleng dengdek anak king di ayun ambing ulah rusing tepung jeung peting anggur nyaring namangsa keur sepi jempling ngadua mahidep engamulang ukur cimata nu jadi ubarna rasa kasono sanajan urang paanggang hate mah paanjang-anjang sanajan urang papisah ka Gusti urang sumerah diri mulai hari ini
pasihan abdi kakiatan kanggo mayunan hirup anu sakieu perihna. Gusti pasihan abdi kasolehan. Kieu nasib hirup jadi jalma leutik, boga gawe ukur jadi kulit pabrik. Cikene di PHK loba teuing pagaweana, pasangan saayana wayahna kudu narima. Duh Gusti geuningan kieu rasana. Ieu nasib hirup jadi pangangguran, dikontrakan singgaloler naamparan. Bayaran sekolah sebelanjaan kalunasan, tagihan kontrakan 2 bulan can kabayar. Sing sabar anak jaga pasti tepung bahagia. Kitu ge bari ukur jeung daging. Sing gede hate Kitu ge bari nungguan mirip. sing soleh hate. Mak, gue jangan bayaran SPP sebulan. Mak, Aji Sesani jangan bayaran SPP sebulan. Nunggu salahnya. Mak, abi oke, gue yang bisa sepatu atas sekolah warna mak. Ieu anak sing sabar kasih ngeun di rumah urang diperhatioskeun. Sabar wayahna lain bapak teh ieu cenah lamun bapak geus usaha beli boga deui duit terus bapak geus kantos wayah gawe kada cita labar kieu nasib hirup jadi pangangguran, dikontrakan singgaloler naamparan. Bayaran sekolah sebelanjaan kalunasan, tagihan kontrakan 2 bulan can kabayar. Sing sabar anak jaga pasti tepung bahagia. Kitu ge bari ukur jeung daging. Sing gede hate
gelis kembang katresna. Neneng sanajan urang paanggang silih pentang kahariwang duriat tewele nganjang. Naambaran raga ngagedu rasa kacinta nu moare caca nepi ka akhir dunia. Nasagara cinta mengket pagehedua rasa didinya urang nyanding duaan salamina. Berang ngalamunan mun penting dina impian tewale ngagoda ngahias amparan rasa nyanding dina dadamu aya hiji salira ke salamina. Sok tepuguh rasa pamisono kasalira nu gelis kembang katresna. Neneng sanajan urang paanggang silih pentang kahariwang duriat tewele nganjang. Naambaran raga ngagedu rasa kacinta nu moare cacap nepi ka akhir dunia. Nasagara cinta mengket pagehedua rasa didinya urang nyanding duaan salamina. Berang ngalamunan mun penting dina impian tewale ngagoda ngahias amparan rasa nyanding dina dadamu aya hiji salira ke salamina. Berang ngalamunan mun penting dina impian tewale ngagoda ngahias amparan rasa nyanding dina dadamu aya hiji salira ke salamina. Berang ngalamunan mun penting dina impian tewale ngagoda ngahias amparan rasa nyanding dina dadamu aya hiji salira ke salamina. Berang ngalamunan mun penting dina impian tewale ngagoda ngahias amparan rasa nyanding dina dadamu aya hiji salira ke salamina. Sagilak nyai loba alasan. Sagilak nyai loba halangan. Lamku akan diajak-ajak bobogohan. Sagilak wani-wani ngajakan. Sagilak apa nembe kenalan.
ajakan sagilak apa nembe kenalan. Ah sorry abdi sanes istri murahan. Katanya akan jujur bakal kanyai akan cinta panah asmara mentang panah dada. Akan nuhaya Nyai namu, akan anu cinta nyai namu, akan nu bogoh nyai namu, akan kekehayang nyai nu kesembuh. Akan nuhaya nyai namu, akan anu cinta nyai namu, akan nu bogoh nyai namu, akan kekehayang nyai nu kesembuh. Akan nuhaya nyai namu, akan anu cinta nyai namu, akan nu bogoh nyai namu, akan kekehayang nyai nu kesembuh. Akan nuhaya nyai namu, akan anu cinta nyai namu, akan nu bogoh nyai namu. Pucuk-pucuk kembang kanana ayeuna ngarang-rangan kawas pinuh kurasa nalangsa ajuta bentang nu barana katutup megang melang kawas pinuh kurasa kamelang. najan ayeuna anjeun mulan kurang jauh baangga. Tapi hati mah panjang-panjang. Najan Bandung ka Pujiama kahalangan samudra. Kanya anu aya muka salira. Duh pileuleyan panutan junjungan. Pucuk-pucuk kembang kanana ayeuna ngarang-rangan kawas pinuh kurasa nalangsa sajuta bentang nu barana katutup megang melang kawas pinuh kurasa kamelang. Najan
Perhatian, perhatian, segera diberangkatkan. Ojek dengan kode pemberangkatan Aki GL dengan ciri-ciri helm cap lalai, jaket hitam imitasi, dengan awak ojek Mang Keken. Selamat menikmati perjalanan. Aduh bagja pisan, narik ojek ngalarisan, nu numpakna gelis pisan, hate sok seredetan, edas keur kasalametan, nu gelis kedah ngepengan, sanes akang teu uyahan, cunihin teu pisan-pisan, ulah sok ugal-ugalan di jalan, kebut-kebutan terjalan, di sibalikna tinggal ngaran, ulah sok ugal-ugalan di jalan, kebut-kebutan terjalan, mun nabrak budak digebugan. Ojek ongkos ngajegang, lamun ngojek tong bari mikiran hutang. Ojek ongkos ngajegang, lamun ngojek ulah parebut penumpang. Komo bari narik bau AO, nya dijamin penumpang nyebut nu gelo. Selamat wayah kieu, para penumpang yang semata wayang. Di sini Keken, pemimpin perjalanan Anda, menginformasikan kecepatan rata-rata 40 km per jam, kecuali di Nagalengan dan di Nalogak yang dalam. Nikmatilah fasilitas perjalanan ini. Sebelah kiri tangan saya air tiis, sebelah kanan saya tisu kering dan basah. Selamat menikmati. Aduh bagja pisan, narik ojek ngalarisan, nu numpakna gelis pisan, hate sok seredetan, edas keur kasalametan, nu gelis kedah ngepengan, sanes akang teu uyahan, cunihin teu pisan-pisan, ulah sok ugal-ugalan di jalan, kebut-kebutan terjalan, di sibalikna tinggal ngaran, ulah sok ugal-ugalan di jalan, kebut-kebutan terjalan, mun nabrak budak digebugan. Ojek ongkos ngajegang, lamun ngojek tong bari mikiran hutang. Ojek ongkos ngajegang, lamun ngojek ulah parebut penumpang. Komo bari narik bau AO, nya dijamin penumpang nyebut nu gelo. Ojek ongkos ngajegang, lamun ngojek tong bari mikiran hutang. Ojek ongkos ngajegang, lamun ngojek ulah parebut penumpang. Komo bari narik bau AO, nya dijamin penumpang nyebut nu gelo. Ojek ongkos ngajegang, lamun ngojek tong bari mikiran hutang. Ojek ongkos ngajegang, lamun ngojek ulah parebut penumpang. Komo bari narik bau AO.
sejadi awewe awak hade rupa hade kelakuan oge omat sing hade memang iya awewe tukang nguluyur salaki batur digusur nu kitu disebat bayur tak lamun sejadi awewe awak hade rupa hade kelakuan oge omat sing hade memang iya awewe nu balik peuting komo mun bari jeung triping disebutna ucing gering nyai para rade ucing gering. Sejadi awewe awak hade rupa hade kelakuan oge omat sing hade memang iya awewe tukang nguluyur salaki batur digusur nu kitu disebat bayur tak lamun sejadi awewe awak hade rupa hade kelakuan oge omat sing hade memang iya awewe nu balik peuting komo mun bari jeung triping disebutna ucing gering para rade ucing gering ye tak lamun sejadi awewe awak